Cicing nang. Ayo tenang. Es naon Mang? Eh serut. Es serut. Heeh, sugo teh nyugo. Geus lila dagang mah kitu. Heuh, nya geus lila aya 3 bulan mah. 3 bulan. Heeh. Tapi geus viralnya Mang ya? Heeh, nya heuh aya kitu. Itu es sugo Mang naon? Mang Maman. Mang Maman. Heeh. Oh. Di mana kok asalna Mang? Heeh, nya ti Kota Manggu teh eta di palih ditu kidul. Nguriling teh ka mana bae teh? Nya KJM di antarana teh. Gede kieu nu lamun pinuh mah 4.000 3.000. Oh. Nya kumaha ieu na aya nyandak wadah di bumi mah. Kumaha nu meser nah. Aduh. Mang Maman cenah nya. Es sugo. Kade mah bisik disugo mah. Aduh. Di mana kitu urang? Di ieu. Di Bandung mah. Di Bandung. Saha teh pesanan teh? Ieu teh Mang Ati. Mang Ati. Tukang gorengan teh ti ditu di Kota Manggu. Oh, syukur.